Karuhun orang oke kau ka si mamah para pedamel dapur sapengkeun sia. Ayo mah etang-etang ameh teh tiris. Ayo joget. Sia. Kiwari geus kumelar putra pajajaran anyar wawangina sumebara sajagat raya kawentar ampuh timpuh tur sabar tindak tandukna teu ingkar Siliwangi Ginanjar sengit nyampuang kamasura kapahlawanan juru bakti perjuangan lambang kajayaan teguh kana perjuangan baheula kacapangan zaman ngadeg galuh pakuan nu kamasura Pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kondangan mupus di asma warisan Siliwangi Ginanjar sengit nyampuang kamasura wasit ditutur ngapungkeun asma ulur wawangina kaukur numpes hawa nafsu takabur wasit ditutur ngapungkeun asma ulur wawangina kaukur numpes hawa nafsu takabur majana baheula kacapangan zaman ngadeg galuh pakuan nu kamasura pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kondangan mupus di asma warisan Siliwangi Ginanjar sengit nyampuang kamasura wasit ditutur ngapungkeun asma ulur wawangina kaukur numpes hawa nafsu takabur kiwari geus kumelar putra pajajaran anyar wawangina sumebara sajagat raya kawentar ampuh timpuh tur sabar tindak tandukna teu ingkar Siliwangi Ginanjar sengit nyampuang kamasur deui masih kalau buat tembang pop sudah parahiangan sejak aturna masih khusus ngau kasih mama bali bayunan oke ngau ka keluarga besarna masih ayah
tekad luhur saucap harapan orang tua sanes eta duh anu diseda kedalisan populasan ali ati murang kepasini satekad luhur saucap harapan orang tua imut rumani sok rising tadi pauli elep nasot sok rempang tadi mama tengah pangrika sok kenaku paribasa nunggu imbung andalemi inggih yang sarasa ati imut rumani sok rising jadi pauli elep nasot sok rempang tadi mama tengah pangrika sok kenaku paribasa nunggu imbung andalemi inggih yang sarasa penting harita basa kuring jeung manehna basa patu keur carita mere janji jeung subaya nu pinuhu kaendahan nenden asih nu mungkaran tuaan marlamunan ajak hirup babareng ajak nikmat dunia disangka petisa pegang goreng iuni balebat ngan ukur mata dipelat teuing ku harian asih kuring nu dibikeun teu nyanakeun leungit teh goreng peti panuntun
Jangan kau bisikan lagi telingaku ini dengan kata-kata indah tetapi palsu. Terlalu sakit hatiku ini bila dibandingkan tertusuk duri. Lebih baik kau berikan aku segelas racun daripada madu cinta yang mematikan.
pasrah diri nula mokot ku dosa nyangakeun sadaya-daya dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah mundut panghampura Gusti ya Allah Rabbul Ijati daya deui panglompatan daya deui pamuntangan mung Allah Pangeran abdi Pangeran anu sajati yo Ya, sudah masih ngatur tembang amparan sajarana. Spesial khusus ngawa ka pemaji Palibayunan. Hilapna khusus ngawa ka warga masyarakat Kampung Cipadali. Ayo. dina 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 amparan sajadah api sumujud pasrah diri nula mokot ku dosa nyangakeun sadaya-daya dina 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 amparan sajadah abdi sumujud pasrah mundut panghampura Gusti ya Allah Rabbul Ijati daya deui panglompatan daya deui pamuntangan mung Allah Pangeran abdi Pangeran anu sajati Ya. Sudah masih ngatur kau kasih mama oge teh ngap. Kau ka para pedamal dapurna diaturana. Ayo. Tembang bonus spesial khusus kau ka. Awong anu nuju tugas. Siap. Ya Allah nu Maha Agung tempat abdinya lindung Gusti nu Maha Suci Pangeran anu sajati Ya Allah nu Maha Agung tempat abdinya Gusti nu Maha Suci Pangeran anu sajati rumasa abdi masanes ahli surga tapi tegiat ku seneng neraka rumasa abdi mah jama nu sok resep midamel dosa astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ya Allah ya Ghafur
punten abdi rumasa abdi mah sanes ahli surga tapi tekiat kusana neraka rumasa abdi mah jamaah nu sok resep midamel dosa astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ya Allah ya Ghafur hapunten abdi. Tuh.